pahara alusna sanaonana mazkaan tempat ngungsina man ari jalma dokot anu rupek non madahibuhu pirang-pirang kahidupan itu man wanima jeung para alusna sokoman man kalkurta tadi man huwa pisiri wa ilan wa pisirin jeung ari lapat pisirin eta muta'alikun ta'aluk binima kana lapat nikmah wa gairu abi ali jeung ari lian abi ali eta lam yasbut tenetepkeun itu tapi lam yusbit tenetepkeun itu goer dalika kana itu nakiroh tamah wa qala sareng ngucap itu goer man ari mana eta mausulatun jadi mausul man mausul fa'ilun nikmah yaitu fa'il nikmah wa wa ila parwana bidomi hai kalaban didomakeun ha eta rojiun anu bali ilahnya kana iman mubtadaan jeung kana jadi mubtada khobaruhu anu ari khobarna ieu mubtada eta huwa lapad huwa ngan mahdupun dibuang rojiun anu balik ila basar ka basar ya ta'ala ku anu ta'aluk bihi kana ieu uwa bikana ieu huwa naon pisirin lapat pisirin litadomenihi karena nyimpen ieu lapat huwa mana piri kana mana pinya kama saya harus aku mabaka deui mah wa jumlatu jeung ari jumlahna huwa pisiri eta silatuman silahna man wa masus di badhi jeung masus di alamna eta mahdupun ai huwa tegasna ari lapar huwa eta rojiun balik ila basar ka basar edong deui wa tapi eta bilna eta nikmal ladi mimma qala amisna sofa aladi jalma huwa anu ari ladi eta al-mashhur anu mashhur bisiri wa alaniyah basarun ari anu di alam eta basar ai alam mamduh basar wa bihi ngan eta tetep dina ieu takdir takalutu anu kahesean asa disuwai suna ari nomor ka-20 genapna eta hal litolabi tasdek pikeun berbi tasdek al ijabi lalu tasawul lain pikeun tasawul walawi tasdiki salabi lain pikeun tasdek salabi atakid ari ngaidan bi ijabi atakid ari ngaidan tasdek itu bi ijabi ku ijabi wa nafi salabi alamin walihi kalawan perjalanan ieu ijabi ahdan karena maham min iblisan ti iblisan eta sahun poho deui ti musonif saro anu berjalan ya sahun ti anaha dinasanaha eta latar dulu tal asuk itu hal alaman tiyin kana kalaman ti paya hari itu hal eta litolabi tasdik ya hukmi tugasna hukum disubuti kana subut abi intika kama qalahu yang ieu litolabi tasdik sok asakaki wa ghairuhu sakaki yuqalu diucapkeun fi jawabi hal koma jaidun masalan naon naam lapad naam aula atawa henteu atawa la koma man latas rukuhan nyaluaan ngabarengan kana itu hal fi hada dina ieu fi hada dina ieu ditolabi tasdek naon alhamjatu hamjah man watajidu aya leuwihna ieu hamjah nu alaiha ngalehkeun itu hal ditolabi tasawuf tusuk murdih tasawur nau azaib min tidari amrun dari jaidun ambil masjid lah logat penadhir. Ayu jabu mangka ke dijawab ya kawa bimu ayinin kuno bisa nangtukeun lima tina perkara dukun itu terima
wa jeung aya leuwihna biduhuli ku sok asup alamantiyin kana kalamanti tataruju mangka keluar itu hamzah anu istifham tina istifham ila takriri nuju kana takrir ngaucukeun aya hamlu muhotob tegasna ngajulungkeun ka muhotob al kana kudu ngaku bima kana perkara badanati sabadanati nawa alamna sabaka sotrok. Nah geus teu ngajemarkeun kami laka sotroka kana dada anjeun kana hate anjeun. Patujabu mangka dijawab ieu hamzah dibala kula pada bala kama ti hadis Bukhari. Baina Ayub dina waktuna dina hiji waktu ari Nabi Ayub eta yagtasilu keur adu si Ayub urianan bari bubulucun pakhoro tuluy keuna tawa euntut alaihi ka itu Ayub naon jarodun pirang-pirang jarodun pirang-pirang simut pindah bin tina emas. Kaja'ala turitu mandang sapa Ayub eta yahsa nungkuk cenah itu Ayub pisaubihi ku bajuna atau ku angwarna itu Ayub panadahu tuluy ngagero ing Ayub sapa robuhu Ayub ya Ayub alam aku nah geus terbukti kami eta agna itu kanyetukeun kami ka kanjeun amatina perkara simut tarono amatina emas taro anu ningali anjeun di rumah kala Ayub bala atuh kantenan wae agna itu ka wa izatika demi kagungan Gusti walakin lagina tapi teu seueuh-seueuh li ka abdi an barakatika tina barakah Gusti. Titik wakotab kota kadang tetap hamzah ala istifham tepan istifham kakolika seperti ucapan anjeun liman kajama kola mengucap itu man lima pahala kada lima kunaon perkara pahala migawe jalma kada kana anu alam tap ahun habis teu migawe anjeun ku ingda ai ahaku tegasna eta leuwih hak inti paungpahalika ari teu migawe anjeunna kanada. Patujabu mangkal dijawab ya hamzah dina am aula ku naam atawa la. Wa minhu eta tetep tina sawana itu qadtabko qaulu ucapan syair alas tibaronaha teu aya sabar eta tetep li salma kanyai salma amlaha atawa eta tetep kanyai salma teh jaladun ari banget sobar ida ulaki di mana patepung kuring alladzi kana maut laqahu anu papangi ing lati sapa amsali pantar-pantar kuring. Patujabu mangka dijawab ya hamzah bimu ayinin ku perkara nu bisa nangkukeun min huma tina itu naam atawa la hasabi wa isruna eta awawu min hurufil atfi tingkana tina harap atap limut pakai jami ari wawu eta pikeun mutlak jami baina matupaini antara nusirih kapan ke hukmi dina hukumna lianaha kana saestuna wau eta teu samalu sok digunakeun wau fi jami dina kumpul bimaiyatin kalawan babarengan yang ayangum aw ta'hurin atawa paneuri matupna teh aw taqadumin nabujaa sapa jaidun wa amrun jeung ki amar tidak jaa kita teh di mana datang itu amar mahu sarta jaid au badawu tawa sabada jaid au qablahu tawa sameme jaid tatu jalu mangka dijadikeun wau hakikatan dina hakikatna fi qadil mustarok dina qadil mustarok bahasa istilah
upami hartikeun lugawi banyak ukuran leuleungan. Ieu bahasa istilah. Ingat ada kota mangga kode musawako lugawi. Diguna hakikat dina kodo musarok baina salasati antara anu tilu bahwa ari ieu kodo musarok eta mutakul jam'i. Nah make kodo musarok hadaran karena mikarempan menghindari ngina istirok tina terjadina istirok wal majaj jeung majaj. Wasti maluha jeung ari ngagunakeunana itu wau pikulin dina saban sahiji min humatina itu istirok yang majaz min haisuwinahu tina segi sanyana itu istimah eta jamun kumpul tari itu istimalu eta istimalun hakiki istimal hakiki. Pikulin min humate tujuan lepatnya karena min huma min ha kan ala soal sanes min huma min ha sebenarnya tujuh karena salah sah kulun sanes min huma tapi min ha rujuna karena salasa atau min huma yang majaz namanya istimal hakiki gitu. Wakila litartib wakila saeusa koma litartib aya ta'khur tegas ngapaneuri maksudna teh litartib pikeun tartib hak masalah Madinah hakikatna gitu likas roti istimaliha karena loba digunakan itu itu wau pina itu tartib payari itu wau tigari dinalian tartib sama jaju wakila lima ya setelah kulitnya kamu wakila yang dicaritakeun limanya hakikat wau mah dinamanya liana kalasna wau eta li jami medakeun kana kumpul barangkeun wa asu ari nu jadi asal tina kumpul mah eta manya yang ayangu paya itu wau pigori hadina lian itu manya eta majajun saya kira di mana diucapkan koma jaidun wa amrun karena mangka bukti kaul eta mutamilan nu pantes limanya pikeun manya wa taqaddum ala awal nurutkeun ka awal dohiron tingkahna atau dohiron eta dohir pitahur dina paneuri matukna alasane nurutkeun kawasane ditartib teh wa pimanya jeung dohir dina manya alasalis nurutkeun kawasalis kira limanya wa adalah jeung ali musonib an qauli Ibnu Hajib tina pendapat Ibnu Hajib wa gariya Ibnu Hajib li jam'il mutlak ucapan pendapat Hajib mah wa teh li jam'il mutlak musarif mah mutlakul jam'i pama eta keneh maksudna mah ayam goreng hayam eta keneh kola nama ke ngalih kola ngucap musonib fi hamihi karena mere pahamna itu Ibnu Hajib takjida jam'i kana ngaidan jama bi itlaq barangkeun wa bodo anu dimaksud eta nafi takkid nganapikeun kaid Bismillahirrahmanirrahim sareng madadohir itu pirang-pirang huruf kadang-kadang aya anu rada remeng-remeng huruf nomor ke-25 na teh aya man seueur hiji aya man sartiyah arobikana man sartiyah mah berarti priyogi kana jawab kasub kana amil jawajim maya masuan yuja bihi
atau maedakeun kana istifham berarti parabot nanyakeun man ba'asana mimma qadiya saha anu ngahirupkeun anu seperti ngahudangkeun tina maot nu seperti sareng jadi masalah man tamana teh man istifham kata tanya gitu. Wa mausulatan sedang mausulah berarti mausulah mah priyogi kana naon sila pasti nada layatimu mausul ila bisilatihi sepertos walillahi yasjudu man fis samawati man jadi fa'il tapi eta teh isi mausul butuh kana silana fis samawati munakdirkeun muta'alaqna ya mutalak memberi simpang gitu itu yang berasal sajanya jadi takdirna man sabata bisa mawati wal ardi ayo ge namadakeun kana nakiroh mausuh paling urang da remah-remah teh kumaha nakiroh mausuh jeung nakiroh tamah paling ge eta da eta mah jarang-jarang menak aya mausuh asal tiar itu ieu mah geus gencel gitu eta. Aya madakeun kana nakiroh mausuh pakan urang pamemut pamenakiroh disipatan kan naik derajat. Tapi tetap sahanapeun marifat gitu. Ieu marifat teras ayeuna tahsis versi nahwi. Teras ayeuna nakiroh upami disipatan sebatos biman mujibin laka gimana insanin mujibin soalnya gitu. Manusia anu mengagumkan lah gitu. Nakirah mausuh pamanya nakirah biasa ngampelah disipatan sehingga statusnya naik sekedik. Nah dongnya dina mubtada mah sebab nakirah nalika nakirah disipatan pansah jadi mubtada. Wala yajuzu ibtida bi nakirah kecuali yang musawik di antara musawik teh nakirahna disipatan paling kadinya itu empat teh. Aina nakiroh tamah kuma aina nakiroh tamah nakiroh nu sampurna malas we aina nakiroh tamah mah sehingga ciri khasna di desa dijadikeun tamyiz man teh sabab sajurumnya ge kan walaya tu tamyiz lah nakirotan pamit teh hirap deui mah kitu tamyiz mah salamina kedah nakiroh gitu. Jadi nakiroh mausuh mah rada naik sakedik statusna upami nakiroh tamah mah nakiroh sampurna nya we anu eta teh kulusmi sayun pijin si layu taswaidun duna akhoro eta tangtu ari hijina mah ngan teu pugu eusina teuing saha hiji teh bisa nuju ka saha wae ngan teu sakaligus gilir ganti upami sakaligus mah umum teh aya nakiroh mah umumna nya umum badariyah gitu. Eta bentena seperti contoh wani maman sasemeda aing memperdalam contoh manya sanes ieu gitu. Kepada ieu ngabuktoskeun we papa iru nikma mustaqil wa man tamyizun aiman eta jadi tamyiz bi mana rajulan emut we aya tamyiz teh kadah isim nakiro berarti nakiro tamat teh nakiro anu sakumarina jurumiyah we eta nakiro anu biasa gitu. Anu wahdah saingah masukna hiji tak bisa nuju ka ditu ka dia maksudna mah hiji eusina nganu hiji teh tang itu rajulun teh hiji lalaki tapi eusina teh bisa jahit bisa bakar bisa umar tapi nuju ka jahit bakar umar teh sakaligus gilir ganti jadi sareng ar-rajulu nu marifat mah eta mah umum sah nuju ka sawae sakaligus benerna kitu panginakirah umum tina nakirah sareng umum badali sareng umum sumuli. Wa huwa bidomi hai masusun bil madhi ieu mah mau dimasukkeun lapatnya jadi katia para matos malum wa huwa bidomi hai masusun berarti bisi diri aya sangka anu sanes wa teh macana sanes wa gitu. Tapi udah dibaca huwi kayak anggapnya di domah mah ampun ya punya ahan musonif ya pada anu ngawas terus aja ngan gede mungkul ya teh mending
ting punya saudara sama nya teh naon pang di awas buat gitu oke nya bilih naon bilih dilepak sangkang ke di cara macana seperti gitu. Wanima mazkaan tayu siiran wanima man huwa eta teh diambil tina siiran sautuh nama wa kaifa urhabu sang selasa tungtungna ya wanima man kitu nya. Wa pisirin muta'alikun bini mah lapad pisirin muta'alikun ta'alukna teh kana nikmah ai ta'aluk teh nya berarti nyambungkeun teh kadinya dina ngalugot atau dina memahami mah penting ya. Saya sepali kiai mah muta'alak teh sok dirujukeun muta'alak teh raoseun gitu nya muta'alak dirujukeun mah. Wa ghairu Abi Ali ngan salian ti Abi Ali mah lam yasbut dalika henteu netepkeun jadi teu aya lah ngaran nakirah tamah. Ai contoh nu tadi atuh kumaha contoh nu tadi eta mana teh sanes mana nakirah tamah tapi man mausulah anu butuh kana silah kumaha cara metakeunana. Fa'ilu lima wahwa cara metakeun nasiran tadi man jadi fa'il ini mah ngangkulantaran mausul butuh karena silah mana nya huwaen waya jadi mubtada khobarna dibuang jadi khobarna dibuang rujuna karena basar jadi huwa ni man huwa gitu takdiran teh sapertos kitu. Bari jeung eta domir teh ya ta'alaku bisirin bari eta domir teh sah jadi muta'alak lapad bisirin jadi jar majrur kan masalahna huwa mah isim jamil isim jadid mah teu amal biasana nu sok jadi muta'alak mah anu sah amal minimal maksimalna fi'il minimalna isim nu sok amal seperti ti isim jamil mah biasanya tara amal tapi di dia mah bisirin jadi huwa teh ti muta'alakeunana lapad pisirin ama kesah lita domunihi sabab ayeuna naon nyimpen kana mana fiil margi engke takdirna teh huwa al masfur jadi dirujukeun kana isim sifat sedangkan isim sifat mah nyimpen mana fiil atrapi teu kitu ge isim sifat mah sah jadi muta'alak harap jar gitu. Jadi ieu ngatur tarkibna teh sapertos kitu. Ini mah nikmah man huwa gitu. Wa anu kadua janten dimuta'alakeun lapad pisirin. Kama sayad haru. Wal jumlah ari jumlahna pisirin eta silahna man. Masusna dibuang rujuk kana basar deui. Jadi kumaha nya kumawi di dia nya takdirna mah nikmah huwa gitu. Huwa dirujukeun ka basar anu masyhur gitu tak eta masyhur teh seolah-olah ya isim fa'il mah kan sok amal seperti fi'il sehingga sah jadi muta'alak. Maka wa takdir ala dihuwa amasyhur ala huwa dirujukeun kana basar anu masyhur teh lantaran takdirna masyhur ai masyhur sah jadi muta'alak. Pada lieur nya paling musolih wa fi takalupun hese lingakeun. Asadi suwa isuna hal litolabi tasdek al ijabi. Nomor ka-20 genapna sarupaning harapan teh hal maedakeun kana tasdek ijabi kata-kata teh diralat gitu. Jadi kata-kata dinamakan mah litolabi tasdek ijabi ate maedakeun kana tasdek ijabi lain tasawur lain tasdek salabi. Padahal nulis mah hal mah maedakeun kana tasdek. Jadi yang ditareskeun teh hukum nisbat gitu. Nisbat jaidun qaimun kan dina eta kecape aya nisbat buktina kiamu jaidin sanes bukti kiamna jaid dari buktina kiamna jaid mah tinggal fakta eta mah. Ieu mah name obrolan ieu mah. Demoy nisbat mah kiamu
Jaidin. Tak etang ditaruskeun teh nu mawi saur Imam Mahawi atak bi ijabi wa nafi salabi ku ngucapkeun li talabi tasdik ijabi malah walali tasawiri salabi eta teh pangna kitu teh maham tina kalangan ayeuna Ibnu Hisam eta teh hilapkeun deui ti musonif kitu sarofi anahala kadu alaman ti dina emutan musonif hate tarasub kana manti padahal sarasna mah manti sarang musbat mah terjadi urusan dan urus mah litolabut tasdik titik gitu. Jadi hal mah litolabut tasdik teh mukobalana sareng hamzah litolabit tasawur ari kana litolabit tasawur mau ditaroskeun teh mufradna upami tasawur ditaroskeun teh nisbat lah upami misalkan Jaidun qaimun hal Jaidun qaimun ditaroskeun teh kiamna Jaid tapi upami Jaidun qaimun ditaroskeun teh Jaidna sanes kiamna upami dimasukkeun tasawur tina hamzah umawi saur musonif jadi masalahna hal mah li talabut tasdik nu ditaroskeun teh nisbat sehingga jawaban teh nya atawa henteu teu kedah nganggo ijabi teu kedah nganggo salabi kumaha bukti we upami nya we nisbatna kiamna Jaid yang meureun hal Jaidun qaimun teh naam upami we nisbatna ayeuna manfi Jaidun qaimun tapi jawabanana lah jadi masalahna li talabi tasdik pikeun naroskeun tasdik apalagi ay al hukmi disebut agi intipah nu ditaroskeun ti hukum ta ieu mah hukum upami nisbatna upami ayeuna itu sakali panu urang ngomongkeun Jaidun qaimun sakuma malum Jaidun maudu mau qaimun mahmud tidinya torojo aya nisbat sabada ngarti kana Jaid sabati kana kiam turajo aya nisbat hubungan kiam jeung Jaid becek urang malah pantes upama kiam henteu di Jaid ari hukum mah kiamna Jaid hukum benten sareng hukuman ai ngahukuman mah ada di mana-mana ge ngahukuman moal jalan tanpa alat bukti cek urang KPK gitu keur aya alat bukti ngahukuman mah kena ditinggali faktana nah Jaid teh bener atau henteu nang tungna tah al hukmu bahasana berarti sanes masana ieu teh diperingan nuluncat kana masalah nurutkeun ulama usul fikih mah tasdek teh hukum kan nurutkeun ulama mantek mah tasdek teh kumpulan maudu ngartos kana maudu kana mahmu kana nisbat kana hukum eta naon tasdek tak upami misal usuli masalah kitu di mana-mana diucapkeun tasdek lah kalieur mikir geus hukum kitu mun di pikiran maudu mahmu nisbat geus eta tasdek hukum di mana tasawur lain hukum sehingga dualana basit teh tunggal tasawur tunggal tasdek oge tunggal di mana-mana sama-sama tunggal nu hiji hukum nu hiji lain hukum sah taksimna omongan teh kalam teh aya tasawur aya tasdek taksim aya syarat taksim panulutkeun waladiyah kedah tabayun bayanal aksam upami ningali ka dieu mah anu jitu mah pendapat usuli daripada pendapat mantek sabab upama diperhitungkeun maudu mahmu nisbat hukum mungkin moal tabayun moal bertentangan antawis tasawur sareng tasdek pantas we tasawur teu ngahukuman da tunggal pantas we tasdek ngahukuman da murokab padahal mah henteu tabayun henteu tanapi teu tanakud si Jaid nangtung kamari si Jaid dieu kayeuna pan henteu bertentangan da teu bertentangan mah dina waktu anu sami eta keneh dina waktu anu sami nu mali kita sarasna mah nuju nangtoskeun hukum maedahkeun kana don sasana pikir teh maedahkeun kana don bersumberna teh ti dieu bersumberna teh dina masalah ieu
mun pan pikir teh maedakeun kana don teu kotnya dai pikir mah hasil ijtihad musai dari nunas tina Quran nu sareng hadis mah sanes pikir janganna oge mun kada sok digebutkeun dina kitab pikir tos campur aduk eta mah aya anu hasil aya anu hasil ijtihad aya anu mansus gebutkeun dina pikir sehingga kabeh pikir padahal mah disebut pikir mah hasil ijtihad wungkul. Nah, ieu li talabi tasdik hukum bisubuti masana. Jadi ditanyakeun teh hukum panginten hal koma jaidun tali teruskeun teh kiam na jaid. Nah jaid nangtung. Nah untuk eta jaid eta kiam ka jaid. Nya dina buktos mah eta hukum teh erek subut atanapi inti pak kumaha bukti we. Kama qalahu sakaki. Wa yuqalu fi jawabi hal koma jaidun masalah na'am awalah. Ieu mah kangge jawabanna. Jadi kesimpulanna tasdik mah pikeun naroskeun ayeuna tasdik tegasna hukum kiamna jaid. Anas ayeuna dina buktina nya kumaha bukti jawaban. Upami misalkan teu nangtung nya berarti manti, upami nangtung berarti musbat. Ieu teh ngalalempeng tadi teh kalepatan musonif tong dikaidan ku ijabi tos we ditolabu tasbek teu perlu kaid ijabi darina tasbek bisa ijabi bisa salabi. Wa tasuka fi hada hamzah malah sami maedakeun kana tolabu tasbek hamzah ari hamzah mah kumargi umur bab kan itu ka dieu. Jadi hamzah mah umum bab teh maksudna mah rajana istifham naon hamzah kitunya umur istifham hamzah biasana ieu nama satada kabula kabale masada teh ditaroskeun tasawur tiasa ditaroskeun hukum ge atawa nisbat ya biasa ku hamzah mah mun upami dimasukkeun tasawur maka nu adek kana hamzah eta nu ditanyakeun ajaidun qaimun. Tang ditaroskeun teh berarti jaidna ngunangtung teh jaid atanapi amar. Sanes kiamna ngan upami ditaroskeun upami dimasukkeun tasdid mah ajaidun qaimun teh berarti hajaid nangtung teh eta mah kantu na'am atanapi la we. Jadi ha khusus maedahkeun kana tasdid hamzah mah tiatas tasdid biasa tasawur mawi tadi lali tasawur itu. Khusus tasawur khusus hal mah maedakeun tasdid tapi hamzah mah aya kelebihan mana ditolabi tasawur kumerdi atapi maedakeun kana tasawur berarti yang ditaroskeun kodna ciri anu ditaroskeun teh nu antel kana jaid bade mubtada bade khobar nu antel nama sapatos ajaidun tidak di amrun berarti ditaroskeun teh jaid berarti ari nu imah ari nu kanu seseorang nu aya di bumi mah terang ngan terang persis nasaha nu mawi ajaidun pidari amrun bisnya ho di imah teh aya kulungkang kolongkong jelema ngan teu apa duka saha ajaidun pidari amrun jadi jaidna nu can kanyahoan atanapi lebet kana hobar api dari jaidun amti masjid bisnya ho kasih jaid ngasih jaid teh kulungkang kolong teh di imah teh di masjid. Nu ditaroskeun nu antal kana hamzah pidari berarti nu majhul kasimu mutakalim teh pidarina payu jabu bima ayinin bima dukiro artinya dijawab kuno bisa nangtukeun nah nu nangtung teh jaid atau amar dina contohna tadi atanapi di imah atanapi di masjid hiji tah keistimewaanna hamzah teh ditolabi tasu wa biduhuli alaman pi sareng dia tiasa lebat karena kalaman pi hamzah mah ngan patah rujuk ana istifham ila takriri ngan keunalika hamzah lebat karena kalaman pi maka keluar tina posisi hamzahna tapi maedakeun kana li takrir maksudna mah nya seolah-olah ngolo atau napi ngahujukeun si motob supaya ngaku mulai polisi lain interogasi seseorang anu disangka copet upama teh pan interogasi bener sia mana kan nanyakeun eta teh kata-kata mah parah eta teh supaya
ngaku li takrir. Karena lika hamzah lebat kana kalamanti maka sanes istifham deui secara maksudna ari ngalobatan mah istifham tapi nu dimurodan mah hamlul mukhatab ala ikra supaya ngaku sepotos alam nasroh laka sadrok sanes Allah naroskeun tapi seolah-olah supaya bijil pengakuan di Kangjeng Nabi engke patujabu bibala. Itu sanes berarti suhtun atau nanti bugdun Allah ka Nabi gitu. Patujabu bibala. Atarapi sakumadin hadis Bukhari dongeng namanya. Baik nama Ayub yatasi Uriana pahoro alaihi jarodun min dahabin. Nabi Ayub nuju ibak bubulucun jo aya simeutina emas digaburu ge namanya. Panada robahu teras dipangi ya Ayub alam akun agna itu kama tarona kami teh can emas ka anjeun mun kitu kira-kira. Qala atukan tenan we Gusti. Ta eta teh maksudna alam akun teh sanes naroskeun tapi supados aya pengakuan ti Nabi Ayub supados laras-laras aya pengakuan we barana bala. Kan tenang ya kita si cukupan emas cenah atuh di purungan. Wa izatika walakin lagonia li an barakatika. Tapi abi ari kumas memang seueur tapi tina berkah Gusti mah. Abi tetep maksudnya itu sanes nyantuan teu bener itu nya. Sanes nyantuan teu bener. Kadang-kadang dicontoh teh kan ari ideana mah asaseleana anu di dinang kusara mah urusan dunia eta teh nu dipika butuh we nu dipika puta urusan duniawi mah tong hayang anu teh butuh mah urang itu butuh mobil yang tong hayang nya teh bae butuh nu hajat teh unggul nu di dinang kusara mah dan keur hajat mah seueur risiko tapi maksudna ieu teh ari ngaran-ngaran jami mah pasti salamana ge bakal butuh karena pado Allah Ta'ala tah ngadohirkeun eta ngadohirkeun pakoh jadi sanes nyontohan teh bener ngabuktikeun yen abdi teh abdi Gusti ya Allah anu sifat karakter dasar abdi mah manusia mah selalu butuh ka Allah butuhna wae urusan duniawi butuh pado Allah Ta'ala geus sina bade duniawi nya mohon wae gitu pan pado mah sanes bae punya ilmu oge panaon pado Allah Ta'ala ngadohirkeun padona ngadohi Nabi Ayub teh maksudna ngadohirkeun butuh abdi salamana butuh kana pado Gusti mah mas betul jadi urusan eta mah bagian tina pado gitu nya gitu ya kurang kan sakrana diputar balikeun faktor wah dan Nabi Ayub geus boga anger we eta keneh padahal filosofina Nabi Ayub mah ngadohirkeun karakter dasar abdi alias manusia nu karakter dasarna teh fakir butuh selalu karena padol Allah Ta'ala sina padol mah kumaha Gusti we gitu. Cuma nya asa ironis dicontohnya. Wa qata wala istifham kadang hamzah teh maedakeun kana istifham liman qala lima pangla kada dohir tanya sapertos mana deui wa min patujabu bini ma binaam awala upami istifham lima kola lima paala kada lima berarti masakeun nisbat lima sakeun nisbat mangka ke walarana tinggal lima akan api lah pangkeun kieu kasimpulanna kumagi hamzah ma ayat tasawur ayat tasdek tangke mastikeun tasawur sareng tasdekna nya eta mah kumaha korena sepotos misalkan ajaidun pidari am amrun kumagi aya am amrun berarti eta mah sanes di tasdek tapi di tasawur sesahnya gitu nah kita mastikeun mana teh eta tasawur atau kita tasdek berarti eta mah kumaha korena waqata ala istifham tadi dia ditetapkan dina istifham berarti di dia kumagi ninga contohna lima paala kada berarti teh anu di partarosieun teh ieu teh nisbat gitu numawi walaranana naam awala sepatos iran alas tibaru lisama amlaha jaladun ida ula kiladi lakau amsali jaladun teh sobar kene tapi masalah teh banget sobar
masa nu laras sobar nu kaluar tina hate da sobar teh aya dua, aya anu sasabaran aya anu sobar sanya nah maksudna ieu singiran mu nyai sama ditinggalkeun maot ku kuring bener mah terek sabar atau api-api sabar ya tidak langsung kencring. Eta mah kumaha bae patu jabu bimuayinin min huma. Asabi wa isruna ka 27 na wau nu terakhir pemetelapatna. Ieu bagian tina harap atap manana limutaki jam'i kada-kada kumpul baina matupa ini antara nu diatapkeun kumpul dina hukum gitu. Jajaidun wa amrun berarti jadi sing amar teh kumpul fi hukmil maji. Li anaha tustamalu fi jam'i panali mutaki jam'i sabab digunakeunana nya dina kumpul. Nah kumpul nama bade sasarengan bade ti heula bade paneuri nu jadi matupna. Kumaha bukti we eta mah. Berarti mutakul jam'i patu jalu hakikatan ti qadi mustarok baina salah sati. Kumaha kitu limutaki jami maka qadi mustarok. Ari qadi mustarok mah cara ngamanaan lapad ku versi qadi mustarok mah hakikat. Istirok oke sami hakikat tapi berbahaya istirok mah sami ujungna engke bakal terjadi mujmal. Ari qadi mustarok mah di hartosan lugawi mah ukuran anu reureujeungan tapi maksudna qadi mustarok teh hakikatna mah hiji ngan terus hakikat kabeh. Hakikatna mah memang mutlakul jami kadang-kadang kumpul. Nah eta kumpul teh bade ma'iyah tetap hakikatna, bade ta'akhur matupna tetap hakikatna, bade ayeuna taqaddum oge matup tetap hakikat. Nah jadi hakikatna mah hiji, nganu hiji teh nu mana bae. Hakikatna mah hiji nya upami dibuktikeun mah mutlakul jam'ina, hakikatna mah hiji, nganu hiji teh teu tangtu kanu mana. Bade ma'iyah tetap hakikatna. Jadi teu sakaligus hakikatna sadayana, nah eta mah istirok. Hakikat sadayana istirok baik ayeuna. Jadi wau teh maedakeun kana ma'iyah taqaddum atanapi ta'akhur sakaligus eta mah istirok. Istirok teh memang hakikatna sadayana tapi kulantaran hiji lapad loba makna sedengkeun urusan ngomong mah hiji nu dimaksud maka istirok mah ngajurung kana mujmal. Ai mujmal teh malam ya tadi dilalapucan perkara mana anu dimaksud. Da ngomong mah mesti omongan bersayap oge tetep dimaksud mah hiji. Pagaian politisi teh. Ngomong teh bersayap. Ngarah babari ngajiwar gitu. Tetep sanajan bersayap oge sanajan ku kata-kata istirok oge maksudna mah tetep hiji. Tah kumagi kitu maka istirok mah mujmal. Malam ya tadi dila latu can patela anu dimaksud sehingga ulah waka diamalkeun upami nyangkut kana hukum mah. Tungguan we mubayina. Teu aya teuing ame urang pilih salah sahijina bade nu mana bae oge mangga. Upami qadi musarok mah hakikatna hiji ngan terus hakikat kabeh maksudna limutlaqi jami kada-kada kumpul. Nah ayeuna ma'iyah tetap hakikatna, bade taqaddum tetap hakikatna, bade ta'khur tetap hakikatna. Ngan teu kengeng sakaligus. Jadi tos pasti gitu. Tos pasti hakikatna ari bari teu ngajurung kana mujmal. Upami ya alasanana pangna ditibakeun kana qadi mustarok hadaron mina istirok wal majaz sabab menghindar tina terjadi istirok. Pan itu maksud kieu pangna dikieu-kieu teh ieu teh salah sahiji rumus sareng hartoskeun Quran sareng hadis. Rumusna kieu ulah ujug-ujug kieu metodena qadi mustarok lamun bisa mah upami tiasa mah hakikat biasa tong qadi mustarok nu saklek. Pemijaidun teh cahet we teu kadukan ka eta mah saklek hakikat tetapi. Da komo alam mah biasa jadi majaz. Qadi mustarok mah hakikatna hiji ngan nu hakikat eta teh biasa nu mana bae digunakeun nu mana bae tetep hakikatna. Nu mawi
hadaron mina istirok bisi terjadi istirok sabab istirok pangna dihindari ujungna terjadi mujmal ari mujmal teh cantang tuh hukum balik mana nu bari dicanat kedah hadaguan heula mubayyin upami baheula tungguan we katerangan di Kangjeng Nabi nah Al-Qur'an nah sunah teu aya keneh wae bari geus waktuna amah canat we salah sahijina ngan teu keneh lancarin nya sapotos salah sataku palguru tadi hapuskeun tuhrun sareng haidun duana rek hakikatna tak kumangi duana hakikatna maka ayeuna terjadi istirok ngan peda ijtihad Imam Syafi'i dihartoskeun tuhrun ijtihadna Imam anu sanes dihartoskeun haidun gitu urang mah datos pasti dina Imam Syafi'i umpami dikira-kirakeun teu aya keneh mubayyin teu mastikeun nya mangga we kumaha urang nu dicanak teh bade tuhurun mangga bade haidun mangga tapi teu keneh lancar rinci keur hayang haidun ngartikeun teh lu aing ngartikeun mah ieu dipraktikeun ka istrina gitu anu praktikeun we salah satu puru teh ku haidun jadi mana ieu deui praktikeun ku tuhurun teu keneh kitu teu keneh lancar rinci eta teh pangaruh tina istilah majaz sareng ayeuna majaz pangna ayeuna teh naon pangna ditibakeun kana qadru musarok dina ieu wau sabab ngahindar tina majaz ai majaz pan diakui cara ngartikeun makna malnutkeun ilmu balaghah mah diartikeun ku majaz teh panangtung balaghah tapi dari nurutkeun ahli tafsir ahli hadis ahli usul mah nya majaz teh nomor kasabaraha hijina sabab majaz mah mika butuh kana korena majaz mah jadi para ahli tafsir mah berpendapat salagi keneh bisa ku hakikat mah teu keneh dihartoskeun ku majaz ayeuna masih keneh bisa ku qadru musarok nya qadru musarok ulah ka ku majaz di kasimpulanna wau teli mutlaqi jam'i qadru mustarok hakikat nama hiji buktina nya kadar-kadar kumpul dek dihartikeun ma'iyah taqaddum atau mana bae tetap hakikatna ngantu sekaligus breng kabeh tiluanana hake upama diistirokeun mah tiluanana jadi kieu wau teh hakikatna dina ma'iyah hakikatna dina taqaddum hakikatna dina ta'ah tahu ta eta mah netepkeun istirok upami netepkeun majaz mah kieu hakikatna mah dina ma'iyah dina lian ma'iyah mah majaz hakikatun paijin teh ma'iyah majazun kita kodum wa tahur upami sapertos kitu wasimalu pikulin minha min hasuinau jamun istimalun hakikiyun tadi teh surah qadru musarok jadi digunakeun dina nu mana wae tetep eta teh istimah hakikat sesuai sareng ahli usul fikih da ngahatuskeun Quran hadis teu kengeng ku majaz salagi keneh bisa hakikat hanas istirok memang hakikat tapi ujung-ujung tina istirok mah janten mujmal nu mawi dihindari itu ya masalah mah supadosnya ebreh jelas dina netepkeun hukum masalah pangna di kieu-kieu oge wakilah ya li tartib aya ta'ahur tapi nu sakawa medakeun kana tartib alasanana litartib ay atahur tegas lama paneuri berarti ay tartib teh pandai nu kasipatan ku ti heula sareng paneuri berarti nu ti heula matup aleh anu paneuri mah matup nu mawi atahur nomagina likaso istimaliha sabab seueur digunakeunana sedengkeun aya kaso istima eta teh ciri hakikat atuh ceuk ieu kila mah huwa teh wau teh hakikatna maedakeun kana tartib paya pigoiri majajun maka dina lian tartib eta teh dihukuman majaz berarti pami dihartoskeun ayeuna ma'iyah teh da aya ma'iyah mah sanes tartib berarti ceuk ieu kila mah hakikatun fil tartib majajun fil taqaddum atadi majajun fil ma'iyah wakira ma'iyah tapi saur sakala mah hakikatna mah dina ma'iyah magina liana li jami wa asup ya amainya sabab hakikatna wau maedakeun kana kumpul barengkeun ari asa kumpul mah pa eta teh mainya babarengan hartos dinya jadi selain kayak hartos sok lirna teh kabeh harti
nu paling lieur kabeh teu harti. Ampun. Aduh, aing ngaji jamu lieur teh dipaksa orang kudu ngarti pendapat batur. Sedangkan pendapat songe kadang-kadang teu ngarti. Lieur. Mendingan kurang katuakila limanya liana li jami. Hakikat dina namanya sabab hakikat kumpul mah babangan berarti upami ayeuna diatoskeun dina taqaddum matupna terapi ta'ahur matupna berarti ada teh majaz gitulah. Berarti ku sagege aya nu netepkeun qadul mustarok, aya nu netepkeun hakikatun fi tartib majazun tigori, aya nu netepkeun hakikatun fi ma'iyah majazun tigori. Tigori yang nganu pangsaena mah qadul mustarok saya nama. Sabab naon? Sabab bari dina tartib, bari dina ta'ahur, bari dina taqaddum nyimpen mutlaqul jami. Nyimpen mutlaqul jami. Numawi entos hakikatna mutlaqul jami digunakeun di mana bae eta teh hakikatna. Lebih dipilih ieu. Faida kila koma jeung wa amu akhir mah contohnya. Wa adalah an qali ibn Hajib musonib Imam Tajuddin Subki ngalih menghindar tina bahasa Ibnu Hajib. Jadi Ibnu Hajib mah berucapan teh ki awawu di jamil mutlak. Mutaki jamil mutlak pada masa mah kitu-kitu kene. Tadi teh goreng hayam goreng. Sang goreng sangu gitu kene masa mah. Tapi dari urusan ulama mah naon natibkeun bahasa teh leres-leres tadi ulama mah gitunya. Pangnangali wa goiri qala ali imami takida jami bi itlaq. Sabab bahasa jam'il mutlak mah mere paham jamak di kaidan mutlak. Heupan kaidna mutlak kajen teuing eusieuna mah. Dek naon-naon ge anu penting eta mutlak jadi kaid. Jadi sifat. Kan gitu kan itu. Padahal mah sila teh kalau kaid teh mutlak teh ya jadi urusan ngan posisi eta kata-kata mutlak jadi kaid. Lamun jadi kaid berarti ngungkung kana mukoyatna. Kan gitu Bang itu. Jadi pangna tengah bahasakeun mutlaqul jami pangna bahasakeun teu jamil mutlak sabab bahasa jamil mutlak mah mere paham eta jamak di kaidan ku mutlak padahal dimaksud mah sanes kitu jamak nu terbebas tina kaid mati bahasana kurang mutlaqul jami sanes jamil mutlak sanajan eta teh nya maksana mah nya sami gitu-gitu kan ya gitu. Alhamdulillah Allah hadrati wa li sadaqati rahimahumullah ta'ala nasuman fa'ala di wa di karamatul Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana budaya kana sayyidina suratul mustaqim suratul. Bismillahirrahmanirrahim. Pa in kuta lamun berpendapat anjeun apa laisanaha teu aya eta lil abdi naon ikhtiarun pamilih fil pali dina migawe wa tarki jeung teu migawe. Nah ucap kami naam bener ieu. Ikhtiar ngan wadalika ari itu ikhtiar teh eta layunakidun kemalawanan ieu tali kaulana kana ucapan urang sadaya innal kulla sesuna sakabehna ge eta min khalqillahi damran Allah taala. Bal ikhtiar balik ta ikhtiar aidon deui eta min khalqillahi tina damran Allah taala. Atupal awal abdu ari abdu eta muturun dipaksa ti ikhtiar dina ikhtiar aladi anu lahu tetap iladi ka itu si abdu. Paina Allah saya Allah taala eta ida khalaqa di mana ngadama Allah aya da kana tangah saya anu cager. Wa khalaqa jeung ngambar Allah atau amal kana cau komo aladi da anu nikmat. Khalaqa sareng ngadama Allah sawata kana hayam ditoami kana toam. Di maidah dina maidah. Nah bari dipeureuyeuh we aya. Khalaqa jeung ngadama Allah alimah tanah. Nah eta
di ana hadatam dinasanya taam teh eta hapina eta teh tepina itu taam teh mudiratun aya ngamandaratkeun mana parasanya itu taam teh eta yuskinu maka kecikeun sawat kana sawat wa haduna tawane satu taam teh maniun ari anu aya nu halang ya ta'adaru anu hese mau sata ieu maneh naon tanah buluhu ngadaharna itu taam amla atawa gaya maneh cuma Allah yang ada ma'awal makan ayamnya yang hujan apa penting kata mani kaya ngadam kaya ngahalang sunna in najimah di asbab tulus sabada etului nalika kumpu ieu pirang-pirang asbab tan jajimu maka narima kuku na irodatu irodah kahayang atana tinggal maksud al ba'isatu anu ngajurung ala tanawiri kana ngadahar panji jamu irodati mangkali kukuh na kahayang badat karadu dia khawatir sabada bulak balikna karetek mutairati anu bertentangan wabada wuku sahawatin sabada aya kahayang itu amikana ta'am tayu sama disebut itu injijam ikhtiaron kana ikhtiar wala budak jeung pasti naon min husuli tina hasina itu ikhtiar inda tamami asbabi dina nalika geus sampurna sababna itu ikhtiar faida hasala di mana geus hasina injijamu iradah kukuhna irodah biholkillahi ta'ala ku ngadama Allah ta'ala iya kana ta irodah kaharokat maka usik nu aya dipeungeun asayatu anu sageur irad sihat itu am kana arah dahareun lam halaka bari pasti ibadah tamami irodah karena sabada sampurna irodah wa kudrat yang mampu yakunu maka bakal bukti na husul kali hasil kali tururian kalawan tururi kata suruh mangka hasil harkat usik kata pun mangkabut yang harkat usik eta bihokillahi ku didamel ku Allah Ta'ala pada husulit kudrat sabada geus hasil kamampuhanana wan didamel ku Allah kudrat yang gini wan jijamu irodah jeung kukuhna irodah wa huma ieu husul kudrat yang ijamu irodah aidon deui eta mihokillahi dina damelan Allah Ta'ala wanjijamu irodati jeung ari kukuhna irodah kahayang ya suruh eta hasil itu injijam bada sidki syahwat sabada tahakukna mi kahayang nyata tahakukna sabada nyata nami kahayang wa ini jeung nyaho diadami mawa ini kana teu aya mawane wa umari itu sidki syahwat sang al ilmu bi alami mawane walakin ba'du hati makhlukati tapi nari sawarehna ieu pirang-pirang nu didamel eta ya tarotabu ngiring-ngiringan ieu ba'du ala ba'di kanu sejen deui tartiban kalawan tartib jarot anu berjalan bihi kana ieu tartib dalam sunnatullah ta'ala sunnah Allah ta'ala di halqihi dina ngadaman Allah walang tajida jeung teu mangyan anjeun di sunnatillahi kana sunnah Allah pangadatan Allah tabdilan kana gantian wala yahluku maka teu ngadamel sapa Allah harkata ya di kana usik leungeun bi kitabatin manzumatin kana nulis hiji tulisan gitulah malam yahluk salagi teu ngadamel Allah fi hadina yuyad sifatan kana sifat tu sama nu disebut ieu sifat kudratan kana kudrat wa malam yahluk sarang salagi teu ngadamel Allah fi hadina ikhtiar hayatan kana hirup wa malam yahluk jeung salagi teu ngadamel Allah berarti jadi atapkeun kana malam teh sifatan gitu. Irodatan kana irodah majumatan an kukuh geus mantep wala yaluku sareng teu ngadamel Allah irodata majumah kana kahayang anu geus mantep malam ya'ruf salagi teu ngadamel Allah sawatan kana syahwat wa mailan jeung condong jeung nafsu jeung hate walayan bayi sujeng teu udang hadal mae ieu condong indi asan taman kalawan cenah sampurna malam ya'ruf salagi teu ngadamel Allah ieu mangkan kaemu biana usahana itu kitabah teh muwafiqun li nafsi muwafaqat li nafsi kana nafsu kana nafsu kana diri urang imati hali bahwa dina waktu ayeuna harita au kiamat tawa niku wala yaluku jeung teu ngadamel wa imakan ayemu aidon deui ila bi asbabin ukhra
angin kalawan pirang-pirang sabun sejeuna deui tarjana balik ieu asbab ila hartatin kana usik wa irodatin wa ilmin. Fal ilmu mangka ari nyaho wal mailu kanyaho wal mailu jeung mel wal mailu jeung condong anu bangsa tabiat abadan salawasna eta yastati'u nuturkeun itu ilmu mah airodata kana irodah al-jati mah yang diskuku wal kudotu wa irodah ikudat irodat oge abadan salawasna eta tastardifu anu turut al-harkata kana usik anu ngiringan apa wa kada jeung sanya kitu ditastardifu atar tiba itati pikuli paklin dina satiap pagawean wal kulu ari sakabehna eta min kira ilahi ta'ala dina nadamana Allah ta'ala walakin badu malukati tapi ari sawareh nu didamel ku Allah ta'ala eta saratun jadi syarat ibadin kana sawareh deui palidalika takulan antara itu syaratun wajib naon takodu mubadi ti heulana